Doa nu paling inti dina peuting ieu mudah-mudahan sajumlahna ahli Korea masyarakat nu hadir khususna umumna nu nyarampak aya dina patempatan wilayah kampung aji ieu ku Allah Subhanahu wa taala generasi atawa nu masih kene aya nu aya atanapi nu can aya anu geus dijalankeun atanapi nu rek ngajalankeun ku Allah Subhanahu wa taala jalmi-jalmi masyarakat di dieu sing jaradi ahli ilmu. Naon sababna? Sebab naon wae doa nu dipenta ka Allah rek datang ti sahabai eta doa lamun teu diukur, lamun teu dibaca, lamun teu dipenta ku ilmuwan, ku ahlina ilmu, maka sagala rupa moal ngawujud. Sementara kahayang ibu-ibu jeung kahayang bapak-bapak khususna masyarakat di dieu teh loba macam-macam. Beda-beda, nu ganeng-ganeng tuh geuningan tuh. Nu ngadengekeun anu ganeng sing bisa ngadengekeun sing bisa mahamna. Sakabeh nanu hadir ti dieu khususna dina peuting ieu pasti kahayangna beda-beda. Makana doa anu terbaik teu aya deui bagi sim kuring adalah doa dijadikeun kabeh nu ahli Korea ti dieu sing jaradi ahli ilmu. Amin. Sebab lamun teu ngadoakeun jaradi ahli ilmu atau urang teu jadi ahli ilmu selama hirup memperjuangkan kehidupan dengan keinginan yang penuh hidup di alam dunia moal tercapai. Bororaah hirup di akhirat, bororaah hayang salamet di akhirat, bororaah hayang senang di akhirat. Jelema nu teu gablek ilmu mah di dunia keneh ge ripuh, Pak. Ripuh teu? Ripuh. Ciri nu ripuh mah pang tarikna jawabna ge ripuh. Ripuh. Tukang tani manya begugeun tani. Sanajan dipaksakeun ge hasilna moal puas, moal sampurna, moal untung, moal puyang, moal kapanen. Pasti beda jeung jelema anu boga ilmu. Tukang tani teu boga ilmu moal begugeun tani kalah kumaha ge. Dipaksakeun aya kalah hancur. Tukang ojek nu boga motor rek usaha narikan penumpang. Teu begug motor mah moal aya nu naek. Leres kitu. Tukang bisnis teu belajar bisnis, teu nyaho sistem bisnis, moal untung aya kalah katipu. Tukang dagang rek naon wae nu dijual teu gablek ilmu, teu nyaho sistem dagang, nu aya kalah ngabuang modal. Hartos. Mun kaharti tina ucapan eta, dina contoh eta terutama tina ibadah. Sementara salametna jelema kahayangna di dunia salamet ke di akhirat teh eta teh melalui pelantaraan ibadah. Eueuh jelema disalametkeun ku Allah di akhirat tanpa teu ibadah. Atanapi eueuh hiji oge jelema nu diasupkeun ka surga Allah ladang eta jelema teh nganggur hirup dalam dunia na teu ibadah. Eueuh hiji-hiji acan jelema nu modelkeun kitu di alam. Nah make kitu. Sebab Allah Subhanahu wa taala ngayakeun di alam dunia teh tujuanana keur dilestarikeun ku jelema ngala untung keur maneh jang maneh kauntunganana keur urang. Plus jeung karugianana urang ibadah di alam dunia ieu sujud taat ka Allah Subhanahu wa taala teu dibikeun teu disetorkeun ka Allah. Maksiat saumur-umur selama hirup teu ngarugikeun Allah. Maka ieu dunia teh ku Allah Subhanahu wa taala geus dianggap gratis, free. Teu make ongkir-ongkir acan. Lajen ge aya nama aya kuis menang hadiah, ongkir kudu dibayar. Teu kitu Gusti Allah mah bebas silahkan. Tapi kebebasan nu dimaksud hidup di alam dunia, kebebasan yang berlaku sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kata baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mukmin wa jannatul kafir. Ad-dunya sijnul mukmin wa jannatul kafir. Dunia ini bagi orang beriman, bagi kita dunia ini adalah bagaikan penjara yang artinya punya ketentuan, punya aturan, dibatasi kan. Tetapi dunia ini bagi orang kafir adalah surganya. Dunia sijnul mukmin wa jannatul kafir. Dunia ini bagi kita penuh dengan keterbatasan, penuh dengan aturan, ada syarat, ada rukun, dan ada yang sudah ditentukan oleh baginda Nabi dari Allah Subhanahu wa taala. Dunia ini bagi kita adalah penjara. Sijnun itu penjara, Pak.
Kenapa dunia ini dianggapnya penjara? Karena hidup di penjara itu mau tidak mau selama kita menduduki, mendiami penjara, tetap kadang-kadang diatur. Asup ke WC, oke dah WC nangis dibatasi, antri we nu sakumaha ribet dan hayang modal, teu bisa ngegedorkan masih kena yang ngising. Hartos. Tetap ada aturannya. Nah, kita mah jangan mengartikan terlalu si jenun diartikan dengan sel, dengan penjara. Karena di penjara itu penuh dengan aturan, berarti aturan hidup di alam dunia bagi orang yang beriman itu harus dijalankan. Bagi orang yang beriman, secara garis bawahnya dunia ini penuh dengan aturan, berprosedural. Wajannatul kafir, tapi bagi orang kafir dunia ini kebebasan, karena dicap orang kafir mah, orang kafir surga nanti di dunia. Di bejaan ku Kangjeng Nabi bahwa kafir mah moal menang dari surga di akhirat karena ia dunia geus dianggapna surgana. Urang mah ti dia di dunia tong nganggap ia dunia teh surga, tong nganggap ia dunia teh kebebasan, sebab kangaran-ngaran surga itu penuh dengan kebebasan. Surga itu penuh dengan kebebasan, penuh dengan keindahan, penuh dengan kepuasan. Eueuh aturan deui di surga mah eueuh. Di surga itu sudah tidak berlaku yang namanya pekerjaan. Geus moal nyarek-nyarek acan Gusti Allah ketika kita memasuki surga. Eueuh salat, eueuh puasa, eueuh zakat, eueuh aturan bebas kumaha urang. Nah, make kitu karena surga itu sudah ditentukan, sudah dijamin, geus dihancengkeun keur jelema masing-masing. Jadi asupna ka surga, ketika kita memasuki wilayah surga sudah tidak berlaku apa-apa saja yang datang dari Allah Subhanahu wa taala kecuali hanya kebanggaan, kenikmatan, kepuasan dan lain sebagainya. Kafir mah moal meunang. Orang kafir mah moal dibere. Nah, makanya gitu kancet tadi teh ya, surga anak kafir mah di dunia. Kita di alam dunia ini jangan merasa bebas. Kalau sekarang kita memperlakukan hidup, ngajalankan hidup, ngeunah-ngeunah we, teu ibadah, ngeunah-ngeunah we, teu taat, ngalajur nafsu, ngalajur kahayang, teu ngarasa dikontrol, teu ngarasa diurus, teu ngarasa diatur ke Allah Subhanahu wa taala. Maaf, sekalipun kita mengklaim dina KTP Islam, Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan orang seperti itu ke golongan jelema-jelema nu bakal moal menang surga di akhirat, nyaeta ngahijina jeung orang-orang kafir. Naudzubillah summa naudzubillah min. Sementara yang membedakan antara kita dengan kafir itu bukan muka, bukan. Lain wujud lain, lain tampang lain, lain warna kulit, lain rambut, bukan. Apa? Ibadah. Sehingga sampai kata baginda Nabi, sholat bagi umat muslim, bagi umat yang beriman, itulah untuk membedakan antara kalian orang mukmin dan kalian orang kafir. Hanya sholat yang disebut-sebut untuk membedakan kita dengan orang kafir. Kenapa tidak puasa? Kenapa tidak zakat? Kenapa tidak haji? Maaf, hari puasa secara umum, ibu bapak, anu dipahami adalah sesuatu yang dimana dilaksanakan siang hari tidak boleh makan, betul? Kangaran-ngaran puasa pada umumnya nu dihartikeun teu daang kan? Perilaku seperti kitu sanajan lain puasa, kafir loba nu ngosongan beuteung ti poe hari, ti beurang-beurang. Loba, bahkan agama-agama lain majarkeun teh Buddha, agama Hindu dan lain sebagainya, cenah osok ngosongan beuteung di siang hari, majarkeun teh puasa. Lain nyaruakeun, tetapi mereka mengklaim, mengakui bahwa eta ge puasa sarua. Walaupun orang-orang kafir cek mainana lain puasa, teuing naon maksudna ngosongan beuteung poe hari. Terus orang-orang kafir suka memberi terhadap sesama, suka memberikan hadiah. Terkadang meh lagi ngomongna sedekah, zakat, harta yang kita berikan kepada orang lain itu adalah kewajiban bagi kita yang sudah nisab, yang sudah ada zakataneunana, dibikeun barang urang ka batur karena aya hak batur. Terkadang perilaku seperti itu teh kafir oge osok kakang. Terus teh walaupun memang lain zakat, lain kafir mah, tapi kecap barang bere ku ngaranna barang bere seperti urang zakat ka batur kan dibikeun.
Urang ngajakatan pare dibikin kan ka batur. Kafir terkadang osok barang berek. Terus haji berangkat ke tanah suci. Leres deh. Maaf, saya menemukan fakta. Ada orang non muslim lain Islam, tapi manehna geus 2 kali nincak tanah suci. Berangkatnya biasa pakai kerudung. Tujuan anak hayang ulin hayang nyaho cenah Mekah teh seperti kumaha, Madinah teh seperti kumaha. Tos lain ibadah manehna mah. Nah, berarti pahamlah kita, ngertilah kita bahwa sholatlah yang tidak bisa disamakan dengan mereka, sekalipun mereka sok ngosongan beteng, sok barang bere, bisa wae pergi ke tanah suci dengan cara apapun, tapi sholat mah moal bisa diturutan kumaranehna. Aya kafir nu takbir haram jadah, mun aya kafir nu takbir dibanring digana ku si Amang. Bener deh. Aya kafir nu asup ka masjid sholat jujungkelan. Oh, keseharian kafir yang menunjukkan seperti banisna sholat umat muslim. Tidak ada. Tuh ayah selain daripada Islam nu ngalaksanakeun pagawean modelkeun sholat. Makana Isra dan Mi'raj Allah memberikan tugas perintah dan juga anjuran kepada Nabi Muhammad SAW tidak melalui wahyu seperti kewajiban-kewajiban yang lainnya. Allah memberikan kewajiban terhadap Kangjeng Nabi atas perintah zakat melalui wahyu, puasa melalui wahyu, haji melalui wahyu, tapi sholat langsung ku Allah dipanggil, langsung ku Allah diundang, saking ku perlu-perlu, nah saking ku urgen-urgen, nah saking ku ulah digagabah-gagabahkeun anak. Anak teu saeutik jelema loba nganggur ningakeun sholat. Awas hati-hati. Kunci hirup nu moal bisa dihindari ku jelema, nu bisa ditinggalkeun waktuna ku jelema adalah salat-salatna. Zakat bapak tong zakat pak. Teu gablek duit, teu gablek zakat adeun mah. Can nisob sanajan gawe, sanajan usaha, can nisob mah wajib zakat. Tong ka haji mang teu gaduh acis mah. Cicing we geus. Tong puasa pak teu kuat mah entong, da teu wajib. Keur jelema anu teu kuat. Urang boga panyakit. Anjuran ti dokter jam 12 beurang kudu minum obat, mun henteu ya kira-kirana lah bikin parah atau maot. Syariat. Teu wajib puasa dipaksakeun. Bahkan doraka haram lamun puasa dipaksakeun ceuk dokter kudu ngadaang obat jam 12 beurang. Kartos. Tapi salat tuh abdi mah keur nyeri beuteung ieu teh teu tepan teh haram jadah. Madama akluh. Sholat rek nyeri beuteung, rek cager, rek rieuh, rek kolot, rek budak, rek awe, rek lalaki, selama akal masih kene aya normal teu gelo teu sitaranyang maka wajib sholat mah dilaksanakeun. Makana tong bebas-bebas teuing hirup di alam dunia, tong ngarasa bebas. Ingat Allah nurunkeun urang ke alam dunia teh itu dengan tujuan memberikan keuntungan ke urang. Di dia teh keur usaha, keur upaya, keur gawe, urang teh sing inget. Dunia ieu teh alam di mana melakukan pekerjaan, sebab di akhirat sanajan jelema anu cilaka engke teh ditu moal aya gawe deui moal. Sanajan jelema anu cilaka dikanarakakeun di akhirat moal aya gawe deui. Wios Gusti abdi mah da gagal hirup di dunia teh teu salat ayeuna we Gusti, daripada abdi dikanarakakeun mending netepan abdi mah ayeuna Gusti moal bisa jangkar gehed. Gaji mah teu kudu rame lah nya, nu penting ka harti leres teh. Abi mah geus bogoh ka urang deui teh, naon sababna masih kira aya rajaban. Di lembur-lembur di ditu mah geus rajaban, eueuh sieun ku kopat kopit. Jadi mah geus alhamdulillah, yakin aing di dieu pasti arasup surga. Pasti, naon sababna masih kene aya majelis mulia. Setidaknya cenah aya keneh nu doraka, tidak anu maksiat keumbae, yang penting paeh husnul khotimah. Amin amin doraka terus ya Abang. Tong bebas-bebas teuing awasing hade. Ceuk Kangjeng Nabi dunia ieu teh bagi kita umat muslim penuh dengan ketentuan, penuh dengan aturan. Keur kafir mah kebebasan karena dianggapna surga. Sadar urang kana ucapan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah tara cacarios modelkeun Pak RT aya di RT teh. Sing panjang umur teh, berkah salama, berkah rezeki, berkah ilmu. Ayo teu ngaji mah teh moal boga ilmu.
Haji boga ilmu mah boga cek RTT orang mah ilmu naon matematika lumayan keur ngitung meh ulah kabobodo teuing. Mudah-mudahan RT sing berkah keluarga amin. Hirup di alam dunia tetep orang kudu sadar dicaritaan ku Kangjeng Nabi rek iman kasar percaya ka saha. Mun rek percaya selain daripada ka Kangjeng Nabi moal aya jelema deui nu bisa dipercaya seperti Kangjeng Nabi sekalipun nabi deui, sekalipun rasul deui, bahkan sekalipun malaikat moal aya dan geus ditutup ku Kangjeng Nabi sagala rupa geus disampurnakeun ku Kangjeng Nabi. Rek percaya ka saha ayeuna mah. Mun rek teu percaya ka Kangjeng Nabi moal aya jelema nu bisa dipercaya ka rasul moal. Sekalipun nabi deui dituturkeun ku urang. Nabi deui dituturkeun ku urang diancam ku Kangjeng Nabi. Lawan aja la Musa fatabatumu wa taraktumuni la dolatum Bapak. Andai kata Nabi Musa hidup lagi, dihidupkan di masa sekarang, hidup bergaul sosial dengan kita. Bergabung, lalu kemudian kita ikuti pekerjaannya, kita ikuti sikapnya, kita ikuti rel jalan syariatnya, maka cek Kangjeng Nabi la dolatum kalian pasti sesat, pasti cilaka. Nabi eta teh rasul geus pasti bener geus dimaksum dituturkeun zaman ayeuna kurang cilaka sesat komo deui lamun nuturkeun bah takokak bah terong bah lencah bah tomat bahadur grandong kadituna. Nabi dituturkeun zaman ayeuna sesat cilaka. Nah ngomong kayak gitu geus eueuh deui nu berlaku syariat nabi-nabi lain kecuali syariatna Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La usula illa nalikun limakmulin illa bimutaba'ati rasul. Siapapun yang berkeinginan baik di dunia atau akhirat hayang sukses, hayang selamat, hayang untung, hayang senang moal bisa cuali melalui rel baginda Nabi besar Muhammad. Sok rek percaya ka saha? Rek ngagugu ka saha? Rek nurut ka saha? Rek pipiluan saha? Sesat. Nabi Musa ge dituturkeun geus teu berlaku ayeuna mah. Nuturkeun jelema teu bisa sembarangan selama jelema eta teu nyunah, teu mengikuti Rasul. Makana tong sok kabawa sakaba-kaba, tong sok tuturut muning, leuheung lamun muning la luning bule, kumaha lamun muning buduk. Nah, ya muning ge muning buduk. Tong sok tuturut muning, naon sababna aman mah jelema ngewa nuturkeun muning mah. Aman pantes teh dituyun ku muning. Ceu seueur dikahatieun. Ceu, daek dituyun ku muning, ceu. Lolobana ayeuna jelema di dieu nuturkeun muning atanapi nuyun muning. Nuturkeun muning. Bang, oh eta berarti puas ningali eta nya beunang. Ningali hantai muning. Allahu Akbar. Hayang seuri maca ieu teh. Pan pararana sawak teh ieu teh. Heeh. Itu di tanggal hiji dan kaki wari can angeus-angeus dan hayu mah kowe mah. Riut. Soalnya ari ngacapruk teh naon nu inget tara mawa konsep akhir-akhirana ieu butuhna kumaha ieu jelema ieu. Ieu teu metak ditempo beungeut ngaji Syekh Geuning mah. Oh ieu beungeut bararutuh hungkul ieu. Heuh butuh salamet akang. Mun jiga sakahina we disebutkeun jelema butuh teh aing ge pangbutuhna ti dieu. Nu pangbutuhna ti dieu di antara ieu nu aya di dieu teh aya tanu dihareup butuh ku rahmat jeung magfirah Allah. Kok gitu? Sugan teh butuh ku dunia jeung si Amang. Atuh eta ge kudu selama hirup Mamang kudu apa itu diamplokan. Maksudna ngewa teh sopan, kakieu itu diamplokan. Sing sadar, entos sadar ieu entos bahwa Kangjeng Nabi moal bohong cacaritaanana, moal bohong ancamanana. Eueuh deui nu dipercaya iwat Kangjeng Nabi. Tanggeus eta we bahwa cek Kangjeng Nabi dunia ieu teh penuh dengan aturan. Tong tenang-tenang kudu ngarasa diatur sebab anu bebas hirup dalam dunia ieu mah kafir. Kafir mah bebas. Lamun urang beuki daging ti mimiti daging hayam, daging bebek, daging sapi, daging domba, daging soang, stop nepikeun ka daging anjing. Tong dipaksakeun. Ngajaan beuki eureun. Batasanana geus beak. Tapi kafir mah beukeun daging hayam, beukeun daging bebek, beukeun daging manila. Manila jeung bebek eta kene dulurna daging soang, daging kuning, daging domba, daging anjing, daging babi dihakan ka senal-senal capit. Gua di itu sirina pun ngeunah kapita. Tarik. Ka hartos ya.
umat muslim sok puncak pencit hayam, sok puncak pencit doma, sok puncak pencit manila. Ketika amarah ka sesama manusia eureun sanajan eta kafir kade dipencit teu meunang. Kamu bari Islam. Awas hati-hati eta mutuskeun rahmat ti Allah, magfirah ti Allah. Parek umat Islam dibatasi ku Allah. Najan sakumaha mah ka jelema eureun kade. Norek mencit hayam, mencit doma. Awas mencit jelema naudzubillah summa naudzubillah min dalik. Jauhkeun generasi urang kana sifat-sifat buruk seperti itu. Urang mah aya batasan harus dibedakan. Karena dunia ini itu hanya batasannya yang berlaku. Amal nama eueuh batasna tina taat ka Allah. Batasanana jalankan, ketika beramal harus diikutkan seperti pengikutan kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari dunia ieu usaha. Dunia ieu usaha. Nu Allah, urang ngarasa meuli teh dunia ieu. Ngarasa ngabogaan teh. Bah, cuk saha itu nyebutkeun sawah amang cenah. Itu imah amang. Bener mang teu ngarasa ngabogaan. Mana imah amang ku aing urang ngeusian. Mana imah amang ku aing jual. Mana sawah amang ya urang gadekeun ku aing. Kahartos teu. Lamun hidup di dunia ieu eueuh aturan. Teu diatur ku Allah, teu berprosedural. Teu diancam ku akibat lamun urang sesat, lamun urang menyimpang, dangukeun, mang anu lemah teu bisa gelut moal gableg naon-naon. Naon sababna dilayakan kudu jago. Beak hartana dicokotan, dihinakeun, dilecehkan, dirampas dan lain sebagainya. Berarti lamun hidup di dunia eueuh aturan, anu paling diunggulkeun adalah kejagoan. Leres teu? Nu diunggulkeun adalah kekuasaan. Amang moal ngari boga anak parawan moal. Beak atuh betetelo. Lamun dunia teh diatur, mang geus amang teh moal hirup seperti kieu moal. Nah make kitu, sautak saeutik jeung batur ribut, sautak saeutik jeung batur gelut kadang-kadang bisa jadi silih-paehan. Sebab amarah jelema lamun teu dieunteupan ku kaimanan hayangna teh kitu. Ngaroga hala, ngahina, setuju tuh? Pasti gitu, karena di dia mah jelema are iman. Itu kadang-kadang can hararade, itu can hatena teh. Cenah suudon, cenah lain suudon, basariah jelema. Nah make kitu, sebab dunia ieu diatur ku Allah, urang teu ngarasa diatur sehingga sampai namun batur aya pangagableg teh. Si itu goblok, itu deui untung teh dewek iraha. Eta jelema bagian daripada teu sadar kana aturan Allah. Teu gawe mah teu moal ge boga pangagableg. Teu usaha mah moal ge bisa kabeli motor mobil. Teu capek mah moal gaya untung. Nah di dieu ieu jelema ti dieu alhamdulillah kusabab masih keneh nuturkeun syariat, masih keneh sadar, loba keneh nu sadarna bahwa hirup diatur ku Allah Subhanahu wa taala, makana bisa ngarapi alhamdulillah. Lamun teu kitu mah beak atuh. Nu karunya mah eta nu lemah. Nu penek, nu teu bisa gelut, nu rempo geus mah boga imah-imah acan. Nyieun imah karak mangabangun, geus direbut kudu gagah, geus direbut kudu hebat, geus direbut kudu kawasa, geus direbut kudu galak dan lain sebagainya. Tah geuningan manfaatna Allah ngatur ka urang teh asup kana pikiran urang, oh bener. Anak ibu, anak gadis ibu bisa nepikeun ka soleh, bisa nepikeun ka dikawinkeun ka jelema soleh, bisa aman hirupna eta karena di alam dunia aya aturan. Makana hirup di alam dunia nu paling kudu disadari adalah bahwa urang teh diciptakeun ku Allah, terus diatur nage kudu nyieun ku Allah Subhanahu wa taala. Aturan anu pertama nu kudu kurang dijalankeun bahwa hirup diaturna ku Allah teh berprosedural. Aya syarat ketentuanana, aya syarat ketentuanana dan lain sebagainya. Ketika kita menjalankan maka harus sesuai dengan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi arosok salat. Osok salat arah. Kade salat itu nu dimaksud adalah pelaksanaan ibadah nu dijalankeun ku ilmu jeung ketentuanana. Aya jelema boros salat ratusan tahun tapi di alam akhirat engke salat urang teh leungit seakan-akan teu kabawa.
eta jelema nanyakeun salat, Gusti salat abi ka mana? Ih rahasia salatna ceuk Allah. Ih rahasia salatna kapan Gusti abi teh netepan. Bari sok dijuru deui. Najan bari maksakeun ge Gusti abi teh. Subuh ge abi belaan ke kodongkangan, belaan ngakeun pagawean, da abi sieun ku Gusti, abi salat Gusti. Teuing ceuk Allah. Aing teh merhatikeun sia salat. Gusti abi teh netepan di masjid. Pira ku Gusti teh ningali abi masjid. Nempo aing si aya di masjid ngan keur suat siut sia teh ngan keur ngawikwil. Lain keur salat eta sia teh keur ngaheul, keur kituan. Keur suat suit kos budak anu anyar beger. Tingalikeun. Jelema nu salat na teu dielmuan ku Allah Subhanahu wa taala dianggapna keur susuitan di masjid. Hati-hati. Makanya ketika kita diberi pertanyaan apakah kita sudah sholat, ingat sholat anu mana anu pernah kurang dilaksanakan. Karena ketika pengakuan orang geus sholat, sholat orang teh kudu beres. Lamun orang sholat teu dielmuan, teu nyaho syarat jeung rukun, teu dijalankeun elmuna, lam yazdad minallahi ila bu'dan. Jelema anu sholat tujuanana judulna keur ngadeukeutkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala, tapi dilaksanakeun sholatna teu make ilmu, lain semakin deket ka Allah, lain semakin heman jeung Allah, tapi semakin jauh jeung Allah Subhanahu wa taala. Sholat teh keur ngadeukeutkeun diri urang ka Allah Subhanahu wa taala, tapi ketika dilaksanakeun teu make ilmuna, lain semakin deket ka semakin jauh jeung Allah Subhanahu wa taala. Eta lah buktina jelema anu sholat teu make ilmu. Aya gawe teu capek teu kapake, tah ulah diberlakukeun tina ibadah. Lamun urang gawe capek teu kapake, lain ukur urang teu meunang pahala di dunia, tapi di akhirat ngajerit karugian. Saha nu rek ngamelaan urang? Tah dina salat ukuranana ilmu, ketentuan, prosedur, pembatalan, pemakruhan, kesunahan, keharaman dan lain sebagainya itu wajib. Tong ka zakat teu boga zakatna, tong ka haji can boga ayeuna modalna, tong ka puasa ari teu kuat mah tong dipaksakeun, tapi salat mah rek teu kuat, rek kuat hingga sampai rukun anu di mana nangtung kaasupkeun bagian daripada salat, rukun salat ketika teu mampu mah diuk teu mampu bari nangkara teu mampu ngigir teu mampu ku panon teu mampu ku hate teu mampu, cirina jelema geus pae. Katos madam ma'akruh, selama masih kena kita berakal, sholat kudu dijalankan. Berarti lamun jelema nu teu ngajalankeun sholat, jelema nu teu sholat tong ditanya eta jelema akalan jeung henteu. Nah maka kitu cirina jelema berakal pasti sholat, karena ti dieu geus salaladar akan aturan Allah, akan hukum Allah, akan prosedur Allah. Namun aya jelema nu sholat teu sholat berarti eta akalna teu sehat. Namun sababna, sabab ketika ditanya walaupun main teh sholat pasti nyahuan bahwa sholat teh wajib. Aya umat Islam anu nyebutkan sholat teh wajib, aya kira-kira moal mah. Bahkan jelema kafir oge aya kemungkinan mun ditanya pir ari umat muslim cek sia wajib teu sholat, wajib da sia mah muslim. Kartos teh orang kafir ditanya pir cek sia orang muslim wajib sholat, wajib atau pan si agama sia cek kafir. Maka namun aya jelema Islam nu ditanya sholat wajib henteu ngajawab henteu moal, pasti jawabanana wajib. Tapi ketika eta jelema teu sholat, boro nyaho eta wajib sholat tapi teu ngalaksanakeun, pertama nu kudu diketahui dari orang macam seperti itu akalna teu dipake. Sehat cina sehat mah mun nya magering dibawa ka rumah sakit gila sehat buktina beunghar gawe getot usahana pintar mang. Nu dimaksud akal sehat oleh Allah Subhanahu wa taala itu bukan dari pekerjaan suksesnya dia, pinternya di dunia dia, ngaturnya kehidupan dia, lain. Ciri jelema akalna sehat cek Allah Subhanahu wa taala mah tahu diri, sadar diri. Coba tanya, lanjutkan pertanyaan anak, mang lamun jelema nu teu salat kitu kira-kirana disiksa moal ku Allah. Ana jawab ku sararea, lamun jelema nu teu salat disiksa moal ku Allah. Disiksa moal. Jelema bakal aya mautna moal. Di mana kita kembali ke alam kubur, maut ngarana di alam kubur, yakin teu percaya teu bakal aya siksa Allah keur ka jelema nu teu salat. Yakin teu? Tanyakeun ka non muslim.
Kangaran-ngaran maut mah orang kafir ge percayaan bararakal. Lain orang hungkul nu percaya maut teh kabeh ge kafir. Nu hirup di jagat raya ieu kabeh percayaan jelema bakal maut. Lamun orang percaya bakal maut, dina maut saenggeus urang dipindahkeun tina alam ieu ka alam kubur, maka sing inget dina alam kubur teh aya nu ngaran siksa kubur jeung aya ngaran nikmat kubur. Siksa kubur keur ka jelema anu teu salat. Nikmat kubur keur ka jelema anu sok salat. Aya jelema ditanya, lamun urang maut teu ngalaksanakeun ibadah salat disiksa moal. Disiksa moal. Eta jelema geus ditanya bahwa teu salat bakal disiksa, tapi geus eta pertanyaan dijawab ku manehnana henteu salat, kira-kirana jelema naon? Hah? Maksudna statusna jelema naon? Kapan cek tadi ge pinter, cager, tah jelema teh sehat. Kudu bisa ngabandingan ieu teh supaya orang teh sadar. Aya jelema dua, maaf. Pak RT ku abdi dicanak ka sisi jurang anu luhurna 200 meter ka handap. Keunda jeung RT marana nyobat ya teh. Walaupun can wauh oge. Ulah CS. Pak RT teh di bawah tah. Bu, RT di bawah ku aing di bawah ka sisi jurang. Luhurna 200 meter. Di handap eta jurang teh aya macan lapar, buaya lapar, susukutan, susurudan dan lain sebagainya. Teh cek uing teh. Tempo deleh ka handap teh. Naon di handap? Wah, meong lapar cenatan. Terus naon itu? Wah, buaya lapar, susukutan dari sebagainya. Teh, lamun ente RT ngajol ka handap kira-kirana paeh moal modar kan lain paeh. Cek RT teh. Nu bener teh atuh, syariat ngajol ka handap najan teu dihakam ge teu susukutan paeh dewe. Cek saya eta. Cek RT. Nu bener teh maneh. Lamun ngajol ka handap bakal paeh, bakal paeh. Yakin teh? Yakin. Geus ditanya ngahulang sakedeung ngicep sakali sim kuring eta RT geus aya di handap bari ngajoprak paeh. Lamun sim kuring nyampak jeung RT kitu kisahna. Timbul dina pertanyaan dina hate sim kuring kieu ye. Aya dua pertanyaan. Ari RT boro bieu teh ngomong percaya mun ngajol ka handap maot, mun ngajol ka handap paeh. Tapi ye kok make kudu ngajol? Apakah RT teh ngomong kitu teh bohong? Teu percaya ngabohongan aing. Tapi da RT mah tara ngabohong, salila aing nyaho mah RT jujur, imah RT bener, tapi konon make mehnana ngomong percaya bakal paeh tapi mehnana ngajol, hiji panasaran teh. Kadua, RT mah da tara ngabohong, RT mah can pernah sakali ge katawean RT ngabohong. Tapi ieu buktina da rek kumaha nyebutkeun ayeuna RT teh ngabohong. Ai sakira-kira eta ngajol mah geus RT mah bener meureunnan ngan pedah ieu mah RT hayang paeh we meureunnan. Kahartos teu? Kahartos teu? Jalema percaya lamun teu salat bakal disiksa. Boro percaya tapi teu salat. Sarua tadi jeung RT. Boro percaya ka handap teh bakal paeh, tapi dicobaan dikojayan. Mun RT lain tukang bohong, jelema bener, berarti RT mah bunuh diri memang hayang paeh. Jelema aya teu salat, boro percaya bahkan di alam kubur bakal aya jelema nu teu salat, mainna teu salat, berarti eta jelema teh sanajan lain pembohong, berarti eta jelema teh hayang disiksa. Kartos, simpel sebenarnya maca kehidupan. Percaya teu salat bakal disiksa, percaya. Ning mana teu salat? Urang mah can hayang we. Berarti si can hayang salat karek hayang disiksanya. Urang mah can hayang salat mah can aya taufik jeung hidayah. Ke lamun geus aya taufik hidayah dina galar haram jadah. Kos kitu taufik jeung hidayah teh ku RT dicekelna. Katos teh ieu. Jelas. Keimanan urang kudu nepi-nepikeun ka dinya ceuk. Jelema teh salat mah disiksa. Geus pasti disiksa. Naon dalilna? Fawailul lil mushallin alladzina hum an sholatihim sahun. Sok maraca Quran tara. Surat naon eta? Surat Al-Qur'an cenah. Dina Al-Qur'an. Tu nyaho teh ya. Tingalikeun cek Allah Subhanahu wa taala geus diinformasikeun, geus diberitakeun. Hei, dangukeun pawail. Wail bakal diasupkeun ka neraka jahanam anu di mana neraka jahanam eta teh aya jurang nu disebut neraka wail.
ih tad hieun atuh cenah piraku jelema nu salat di kana neraka welkeun nya ini ayat eta nunjukkeun bahwa jelema salat di kana nerakakeun. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Jelema anu salat di kana nerakakeun. Salat nu mana? Salat anu sahun. Sahun tidinya ulama ngajelaskeun beberapa tafsiran. Ulama Ibnu Katsir ngajelaskeun sahun tidinya teh Pak jelema anu salat tapi teu make ilmu. Aya deui ulama nu lain jelema salat tapi sok ngahir-ngahir ceuk. Biasana lolobana awe nu sok ngahirkeun salat mah biasana. Naon sababna? Loba alasanana awe mah capek teh ya, nyangu teh, sasapu teh ya. Padahal mah tinggalkeun kitu mah sanajan eta taat tujuanna ka salaki, heulakeun kewajiban Allah Subhanahu wa taala. Nah make kitu bisi datang komo awe mah mane larangan, halangan salat, tungtungna jadi kodok engkena. Setidaknya eta teh lamun hirup keneh beus maot urang keur ngahirkeun salat keur ngahirkeun waktu bah hukum dina eta poe maot urang ninggalkeun salat Bapak awas hati-hati eta pamajikan urang teh tanggung jawab urang mata kantong sok ngawin awewe nu badung nu tara rek ibadah rugi ngeunah sote di dunia 3 bulan Bapak ka itu nama hayang nyanu we tetep lah lalaki mah mun kabeh kitunya bener ibu ece di dieu bapak-bapak eta teh kahayangna mah 2 3 naon sababna nabi mapan opat sunatna oge nabi mah opat sunatna opat toba lakum dina ayat Al-Qur'an sok asal bogo asal cinta asal berkasih sayang tah ayeuna lalaki-lalaki ti dieu teh ibu eta teh lain teu mampuheun ngan gede kasieun da modalna ari nyandung mah ngabohong pak pidorakaeun jelema nu nyandung mah ulah lah sunat nabi memangna sunat nabi teh kawin hungkul daripada kawin jadi piomongan pipaseaeun bongseng serang rumah tangga mending keneh geduk salat sunat salat hajat salat mutlak salat naon bae nu dianjurkeun Kangjeng Nabi daripada ngagugulung sunah eta da loba sunah Kangjeng Nabi teh hidup cucu-cucu teh nya untung cenah ayeung cenah ieu aya salaki ayeung ti dieu henteu ngalarang jeung henteu nganjurkeun ngan sunah Kangjeng Nabi itu seueur di antarana seperti eta tah salatna jelema nu teu dielmuan diancam dina ayat Al-Qur'an fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun celakalah diasupkeun kana neraka wel bagi orang yang melakukan salat tapi teu sesuai dengan ketentuan teu dijalankeun prosedurna teu dijalankeun syarat jeung rukunna Allahu Akbar eta teh nu salat tadi nu teu salat mah geus 12 pas eta mah bisa ditawar deui moal kalah kumaha ge nu salat ieu tah masih kena bisa diomean mana diomeanana dina amalna salat mah geus dilaksanakeun tah kudu sadar ka jelema nu geus salat kudu sadar salat urang teh dielmuan apa henteu cocok apa henteu sesuai apa henteu ulah ka jelema teh nyebutkeun tuh soleh si itu mah daekeun salat gato salatna si itu mah cenah tuh tempokeun budak teh soleh salat lagi tingali tara katingaleun berjamaah wae tara olat tapi teu diajikeun teu belajar ilmuna maka eta jelema najan salat can soleh sebab nu dimaksud soleh ku syariat agama nu dimaksud soleh cek Allah itu adalah al-amal al-muttabi li kitabillahi wa sunnatihi nabiyyu sallallahu alaihi kangaran-ngaran soleh teh ece amang perbuatan amalan jelema ibadah ka Allah nu sesuai dengan kitab dengan Al-Qur'an dan juga sunnahna akhlakna Kangjeng Nabi berarti ketika jelema salat najan ribuan tahun salatna najan jutaan nu dilaksanakeun dina rakaatna can matukan kana syarat jeung rukun mah tetep can soleh berarti jelema lamun salat tungkul can soleh jelema getol salatna can soleh komo jelema anu teu salat sebab cek Rasul annasu rajulani ngan ukur 2 jelema nu bakal amalna ditarima awas ingat-ingat 2 jalmi amalan pasti diterima kan cek Kangjeng Nabi selain daripada eta mah dangukeun annasu rajulani hanya 2 orang lah yang ketika berbuat yang ketika ibadah pasti eta mah diterima hiji nu bakal diterima amalna teh alimun jelema anu ngarti agama jelema nu geus paham ilmu agama jelema nu geus paham ilmu salat pasti eta mah diterima
Geus tong dikaurangkeun lah alim mah. Da urang mah sanajan aya ge ti dieu kiai, sanajan aya ge ustad, moal seperti alimna nabi, leres moal seperti alimna rasul, geus lah eta mah karosulkeun. Hiji berarti nu bakal ditarima amal ibadah teh alimun nabi. Kadua nu pasti ditarima amal ibadah jelema teh muta'alimun, jelema nu masih kene ngeureuyeuh hayang ngabenerkeun ibadah bari ngaji di tayangan ilmuna. Wala khairu fima siwahuma, la khairu selain daripada amalna jelema modelkeun kitu, la khairu eueuh hadena selain daripada orang alim, selain daripada nabi, selain daripada rasul, selain daripada jelema nu masih kene keur ngaji, amal sahabat moal ditarima. Arek kumaha ieu kudu sieun ieu, hati-hati ya. Sim kuring bisi ponok umur ngesian pengajian modelkeun kieu isukan pageto teu kudu kabeh atulah dua weh sampai mesim kuring maot. Eta nu kabawa teh amal urang. Penyadaran diri. Tong cacaleuhakan teuing geus ningali nasihat ningali pengajian teh rugi. Dibayar ka mahal-mahal adeun seuri mana poe OPJ kayak itulah. Terus paham teu? Nu bakal ditarima amalna jelema teh hiji nabi, orang alim, rasul, kadua muta'alimun, jelema nu masih kene ngeureuyeuh neangan ilmu dina pelaksanaanana, masih kene ngeureuyeuh. Selain daripada jelema dua eta, la khairu halusna najan salat, najan puasa, najan zakat, najan haji, selain daripada dilaksanakeun ku jelema modelkeun anu dua bieu eueuh hadena karak ukur tibang bener. Naon cenah tah eta bener jeung hade bedana beda mang. Bener jeung hade beda. Aya bener aya hade. Beda. Naon ngabedakeun anak? Tingali contona. Amang salat di hadeup panghadeupna takbirna tarik, kopiahna jangkung sorbana gebrai. Jubahna panjang bari bodas. Allahu Akbar. Aya nu nyaramoal. Aya nu nyaramoal. Aya nu ngusir moal. Aya nu nyalahkeun moal. Aya anu nyebutkeun pagawean salah moal. Moal. Naon sababna? Keur salat. Eta teh bener. Sebab lain keur ngarampog. Sebab lain keur ngarampog, keur salat. Moal aya nu nyalahkeun. Pasti ngabenerkeun. Pati-pati anu nyalahkeun ge sia nu nyalahkeun nu goblok mah. Sidik batur keur salat. Tampo deuleu takbirna ge tarik, kopiahna jangkung, sorbana gebrai, keur salat tolol, mah kudu disalahkeun sia. Komo nepi ka diusir mah gelut jeung dewek sia. Aing mah najan teu salat ge melaan kana sok salat mah eudeuh. Dibelaan anu salat sia tara salat disiksa sarua. Melaan jelema anu keur salat, mehnana teu salat. Jadi nu cilaka hayang jadi Superman. Penjahat tuh mau jadi Superman moal. Ari nu sok niakeun salat penjahat atau napi lalakoni. Superman apa penjahat? Penjahat. Nu tara salat teh penjahat. Nulungan nu sok salat moal bisa, hei penjahat. Moal bisa moal. Nah kayak gitu. Aya di kudu sia salat, karak batur tulungan. Pahala luar daripada ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kafir barang bere moal urang pahala moal. Moal ka bawah ka akhirat moal. Rugi matakan hirup lamun jelema teu salat. Selain daripada jelema dua eta, selain daripada alim, selain daripada jelema masih kene ngeureuyeuh sok ngadangikeun pangajian kieu moal ditarima ibadahna moal. Tadi ge salat amang dihareup eta kana ukur bener mah can alus. Hartoskeun tong. Jelaskeun tong perbedaanana. Aya bener aya alus. Jelema salat takbirna tarik ditempuh didoleh kurang gemuan sakampung ieu nempo eta jelema takbirna hade Allahu Akbar. Pasti bangga hebat eta. Da pagaweana bener keur salat. Tapi alus can pugu alus. Kumaha lamun eta takbirna hungkul nu tarik Fatihana gulayang galeong. Pambatalanana dirempak. Syarat rukunna teu dipenuhi. Maka najan bener teu alus eta. Karos. Tamsil nu lebih gampang. Bapak RT teh ngayakeun kompetisi. Tiluan motor bebek jeung motor bebek kungkul. Pokona kudu tiluan. Ayo balap. Saha nu menang ka hiji dibere piala, nu kadua dibere piala, nu katilu dibere piala. Ngan dibedakeun tentuna pialana, nu ka hiji nu paling bagus. Nu kadua, nu katilu pasti dibere piala. Sok sawae kucruk-kucruk aya jelema tiluanan sama motor bebek.
cek PRT cek ayeuna PRT teh naon ya rek daftar ditelepon ka hiji motor maneh sehat sabar Pak siap siap untuk meraih kejuaraan nomor 1 siap kata nu kadua maneh kumaha siap Pak motor saya sehat ditelepon ka tilu siap kumaha eta siap Pak ditempo teh eta ngagadag motor mesinan da motor Pak pancek bapak ge ieu mah kejuaraan motor da ieu motor kene sarua motor si motor tapi sia boro-boro arek nepi ka tujuan boro arek mudag batur hirup oge moal karti teh kompetisi RT ngayakeun kompetisi balap motor tiluanana dararatang eta jelema nu dua mah areujreug motorna teh aya mesinan hirup nu hiji deui ngagadag motor hungkul mesinna teh dibawa aku mudah saha hirup ge moal amang ka atas teh eta nu kitu jelema sinting jelema eling nu ngagadag motor hayang menang kejuaraan tombol kahiji kadua katilu ge moal diasupkeun naon sababna pan RT mah maksudna ngayakeun kompetisi teh kan jelema nu sehat lain jeung sarinting kartos nah itu bener tapi teu alus teh pancet tadi ke cek RT balap motor asal motor ieu ge motor ngadawa mesinan siap wal hirup eta rek mudag naon nepi na iraha wae ge siapa di jalan itu jarak teh ratusan kilometer sia teu kudu balik deui nepi ka ditu we lah geus ya rek ka akhirat jelema salat ilmuwan sebab cek Kangjeng Nabi tingali al ilmu hayatul Islam ari ilmu teh keur ngahirupkeun Islam dina Islam teh aya rukun di antarana Islam itu adalah sholat berarti al ilmu hayatul Islam ilmu teh keur ngahirupkeun sholat lamun sholat tadi ilmuwan sholat nate berarti bangke sholat nate berarti rangka teu hirup moal nepi ka akhirat moal sholat eta kartos warsa kartos tah modelkeun kitu eta jelema ku Allah Subhanahu wa taala salatna bakal leungit pagaweanana hilang teu ditempo eta jelema keur salat sebab nu disebutkeun salat teh adalah ketika dilaksanakeun tapi syarat jeung ketentuanana oge dipenuhi kakaraat makana sok urang ayeuna selama urang hirup ayeuna nu umur 30 tahun 60 tahun komo nepikeun ka 70 tahun ka itu mah sok jaga raksa koreksi iraha urang belajar salat nyahoti saha urang rukun salat nyahoti mana urang rukun salat muncan pernah ngaji-ngaji acan sanajan nyaho kudu dipertanyakeun eta ka nyaho urang teh ti jelema saha ti jelema nu kumaha bisi ti jelema nu teu ngaji mawa doktrin ka urang mawa papatah ka urang teh nyaho eta teh kesesatan sebab moal berlaku papatah saha bae kecuali papatahna sumberna ti Kangjeng Nabi Allahu Akbar ieu ka hartos teh makanya sekalipun kita di sini masih banyak kekurangan di dalam ibadah, tetapi ada kebanggaan untuk kita atas baginda Nabi besar Muhammad SAW yang beliau itu memberikan informasi la taqnatu min rahmatillah. Hei umatku, tenang kalian, selama masih kene ada kesempatan hidup, masih kene ngeureuh tina alam dunia ieu ngajalankeun segala kewajiban, sekalipun kita berdosa jangan putus asa untuk menggapai meraih rahmat Allah, karena masih kene hidup di dieu teh loba kene kiai, loba kene santri, insyaallah isukan pageto urang moal husnul khotimah karena tujuan urang hayang ngabenerkeun ibadah cicing diuk ngariung jeung para alim ulama belajar ngeureuyeuhkeun ngabenerkeun ibadah urang pati-pati urang hos ge maot najan ibadah can bener kabeh syarat rukunna katinggalan tapi akibat urang dina hate niat arek ngaji satungtung hirup masih keneh diberlakukeun ibadah pasti urang diupayakeun benerna jeung elmuna buktina urang daek ngariung dina tempat pengajian hos maot teh nu kitu jelema bakal menang hujah di hampura ka Allah Subhanahu wa taala. Lain amin hungkul kudu daek ngaji. Amin hungkul ngaji teh daek samang aneh kartos teh jelema nu daek ngaji cicing di tempat pengajian ngaramekeun majelis taklim saminggu sakali ngajan eta maot na jelema ibadahna teu dielmuan nu kitu yakin bakal dihampura disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Lain amin hungkul ngaji aja. Kira-kira lamun dibayangkeun kieu ceuk Pak maaf urang teh ibadah teh coceng teh jeung elmuna hos maot ibadah can bener can lengkap jeung elmuna eta diperiksa ku malaikat jelema nu sok daek ngaji mah gagah hujahna ceuk malaikat teh we eta geuning salat sia geuningan cenah najan dilaksanakeun ge wah elmuan maka nu aing keur meriksa salat maneh
di mana jelema sahabat nu salatna teu dielmuan ku aing moal disetorkeun tapi aing nu langsung rek monis ceuk malaikat dilayak sia ku aing. Jelema nu sok daek ngaji mah bakal boga hujah. Oh, malaikat tong kitu malaikat santuy. Anjeun makhluk Allah, urang ge makhluk Allah. Anjeun taat ka Allah, urang ge taat ka Allah. Memang malaikat buktina sakieu kaayaanana urang mah usum maut urang memang keayaan bodoh, ibadah dilaksanakan gitu di ilmuwan, tapi waktu harita Ustad Darus ngaji di kampung aing kaharti pisan cek Ustad Darus sok ngeureuyeuh lah ngararaji pati-pati urang salat tujung ilmuna langsung urang maot insyaallah boga ayeuna hujah nalika ayeuna urang diperiksa ku Allah Subhanahu wa taala teh kieu cenah hujahna omongkeun harita kumaha cek Ustad Darus tak kieu cek Ustad Darus teh hujahna teh malaikat eta jelema ngahujah kitu ye di pepatahan dengekeun mang sing bisa ngahujah kitu ka malaikat mudah-mudahan lamun pinter amang bisa berhasil ngahujah engke di hadapan Allah Subhanahu wa taala modelkeun kieu yakin pasti selamat. Hei malaikat memang heuh ibadah urang teh coceng teh jeung elmuna tapi mulai harita malam Sabtu aya rojaban ti dieu eusina pangajian aing kaharti pisan berarti saumur hirup aing kudu terus ngajalankeun ibadah najan bari usaha terus urang kudu ngaji najan bari bisnis urang kudu ngaji sebab ibadah kudu dilengkapi jeung ilmuna lamun teu dilengkapi jeung ilmuna moal ditarima samet eta aing teu eureun-eureun dina hate teh rindu hayang ngaji deui najan sami sakali aing mah terus we tara nepikeun ka tomper tara nepikeun ka ningakeun malah ustad lagi dibere udud lagi ku aing sangkan cenah getol ngajina saking ku aing getol ustad lagi cenah getol ieu mah ustadna getol masyarakatna eueuh atawa masyarakatna getol ustadna eueuh sarua eta ge haram jadah dua anak deh ulah kitu kade sim kuring ge boga masyarakat boga santri memang bawa anak kitu entar doakeun ustad urang teh mudah-mudahan umurna sing diparanyangkeun sing diistiqomahkeun sing diberkahkeun milik rezekina sing digampangkeun sagala rupana ngalah gampang ka urangna ai ka ustad butuh ieu mah tapi sok digeuleuhan haram jadah masyarakat kitu patut eta raih angkatkeun ustad lain kudu dipapangun lain maksudna mah dibutuhkan saat ketika kita membimbing urusan agama da ustad mah cilaka ustad teh guru teh ustad ajengan kiai teh eta teh warasatul anbiya boga hujah engke di akhirat teh malaikat oh memang sakieu ayana tapi lamun pek teu dicabut ku Allah Subhanahu wa taala ieu nyawa ieu aing samemeh ayeuna maot jeung kahayang sorangan pasti aing ngabenerkeun heula hirup ngabenerkeun heula ibadah jeung ilmuna urang mah malaikat hayang bener ibadah teh saprak harita ngadenge ibadah teh jeung ilmuna ku Allah pasti moal ditarima tah waktu harita teh satungtung eta aing teh hayang terus ngaji keur ngabenerkeun ibadah moal hayang waka urang kembali ke Allah daerah ibadah urang atuh teu diilmuan tah samemeh urang mawa teh boga rasa kitu terus hayang ngaji nepikeun ka tu tempokeun saksina ge Mang Udin sok barang di juru diuk jeung aing bari nunutan oge bisa terpercaya malaikat tanyakan we coka dunia itu ke Mang Udin tuh cek haram jadah cek malaikat teh naon ngadog-adogan ka si Udin geus we sabuktina maneh kumaha ayeuna hayangna heuh sok tanyakeun ka Gusti Allah dalam sampaikan ka uing dipanjangkeun umur ku Gusti Allah yakin ibadah aing pasti bener sabab aing keur ngaji malaikat bisa monis nah make kitu pan hujahna bener tah nu sok disebutkeun jelema anu ngaji dihampura dosa teh tidinya mah bisa apa mah ujukan ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan malaikat ieu ngomongna ka Gusti Allah Gusti ngalieureun jelema teh mah ngalieureun kumaha salat tawa nu bener tadi ilmuwan tapi hujahna ka harti lamun dipanjangkeun mah cenah ku Gusti cenah eta jelema pasti bener ibadahna sebab meh nana yang ngaji keneh ngan maot we cenah nyampak cenah datang teh heula cenah Gusti kumaha cek Gusti Allah mudah-mudahan Gusti Allah kieu ngajawab malaikat geus tugas maneh mah tibang sakitu we hungkul sebab nu nyaho hatena eta budak teh eta jelema teh aing nu nyaho hatena eta hamba teh aing bener dina hatena teh nancem jelema moal eureun ngaji nepikeun ka diaprak pangajian di mana we ayeuna didiukan ta ku si eta bener si eta teh mun dipanjangkeun umurna yakin pasti bisa ngan aing geus nyatetkeun ajalna di zaman ajali umurna beak kudu sakitu nyadaek teh jae bener teh bener ibadahna kagantian ku niat alusna hayang bener ibadah ku aing eta jelema dihampura arek diasupkeun ka surga tong ditanya deui angkat isya Allahu Akbar dikasurgakeun lain ku salat dikasurgakeun lain ku salat tapi ku naon ku diuk di dieu ku diuk di majelis taklim aya tapakan komo lamun dipanjangkeun cerita eta cek malaikat teh mana sia buktina deuleu atuh tinggal birit aing geus kampeng kieu didieukeun di juru tanyakeun ku ka
ustad tuh nu sok mere rokon ge tiap minggonan aing coklat. Takokeun tuh babaturan tuh masih kena hirup ayeuna tuh sok tanyakeun era mainna keur sedih tah keur sendiri tah sebab eta pagaweanana sok disamper ku aing. Aing mah mulai nyamper si eta bu komo baki disampuran babaturan ayo urang ngaji sampur ka ustad dari sampur. Aya tadi dia pengajian ya aya keun mun eueuh teh aya tapi na moal mungkin teu aya setiap lembur kudu aya pengajian sebab eta benteng moal boga hujah tah kitu geuning caritana teh ibu bapak da abdi teh sabenerna lamun teu hayang-hayang teuing bari sono ka urang dieu keur mah kakarak abdinya ieu teh capek ieu teh capek di tanggal 1 nepikeun ka tiwari can eureun bapak keur mah abdi mah gaduh santri da urang kalih ngaos ieu teh lain lieur ongkoh baluung paranas ieu teh naon sababna puting kamari balik 3:30 dan ka subuh pantara disarekeun naon sababna hiji lieur kaduana sieun kaberangan parat nepikeun ka jam 8 lagi diheeskeun aya semah jumaah tungtung geus jumaah LKS aya duit semah lah heuda semah leuheung lamun pi duiteun ngaganggu hungkul ngadon ngopi haram jadah tungtungna mah aing capek tapi kenae da geus diniatan karena Allah makana silaturahmi ka Cikadu ka pesantren Kalisongo ieu teh tah bagian daripada paguyuban atanapi pecinta-pecinta ulama pecinta-pecinta habaib daruakeun generasi di mana we sing carinta ulama sing carinta habaib sing carinta rasul urang teh cinta teh ka rasul cinta teh ka rasul nu bener cinta ka rasul tah lamun cinta ka rasul eusian ieu tempat pengajian eusian aya nama sigit sok ramekeun deui hirupkeun deui ti dieu sakumaha urang ulama-ulama baheula nu geus ngajalankeun seperti kitu sebab yakin daerah Pelabuhan Ratu keimananana kuat jeung salatna memang murni teu kacampuran ku itu ku ieu sumoana aya jelema anu sesat mudah-mudahan urang sing dikumpulkeun di yaumul kiamah kalayan magfirah Allah Subhanahu wa taala. Jadi judulna salat laksanakeun ngaji ulah ditinggalkeun naon sababna pati-pati amang can bener oge salat tah kudaek ngaji mah boga hujahna seperti kitu sok hayang nyaho heula ieu pertanyaanana ieu geus kaharti can jadi kumaha cenah ka surga teh gampang atau hese tanggal atau ripuh murah atau mahal murah saminggu sakali diuk di tempat ngaji dengekeun nu ku diomongkeun ku ustad nasehat ustad geus eta ibadah jalankeun beres ku kitu na kartos tah kieu ceuk kolot sim kuring mah jang mun maneh ngaji di mana wae tanya cenah sakira-kira geus sajam eta mustami lamun ngajawabna cenah kahartos geus we da ngaji manepin kaharti ieu kaharti can tah lamun anu ngajawab can jang cenah eta geus sajam padahal ngaji masih keneh ditanya can kaharti geus we cenah da jelema belet mah bisa dipaksa aduh aing ngari eureun ieu bisa nganggap paralet teh terus gantong geus lah geus saladar ieu lah atuh capek sadar jadi naon ieu poina naon ieu mah silaturahmi da abdi mah lain ustad kocak lain tukang ngalawak jeung lain ahli kitab lain saking kuresep ngaji maaf sim kuring dipanggil ustad teu pati heman dipanggil kiai komo dipanggil ajengan lamun arek atuh arek baris arek akang daripada ustad mending kana dipanggil abah aing malah naon sababna lamun urang paeh maot status jadi jelema alim atau jelema ustad rugal lain rugal hungkul wirang sebab amal abdi teh di dieu urang jiga jelema nu sampurna abdi ti dieu jiga orang yang bener-bener tanpa dosa dosa abdi teh di belakang layar di belakang aina ibu jeung bapak itu disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala semuanya kita itu adalah pendosa tapi ngarepkeun ka Allah Subhanahu wa taala urang dihampura dosana amin abdi mamang teu heman disebut ustad sebab wirang nalika aya coceng ibadah di alam kubur ku malaikat kantun sia mah ustad tolol cenah eta geuning sia cenah maksiat kurang keneh eta cenah teh jeung ilmuna ibadah dan lain sebagainya era moal tapi lamun maot jadi muta'alim maot jadi santri kumaha hujana cara tadi teh salah sia ibadah eta sia mah ibadah teh ceuk malaikat teh atuh malaikat pan santri ieu keur ngaji keneh malaikat can geus ngaji nage can geus nya malaikat juga teh geus lain ieu mah sanes ustad sanes santri masalahna nya can nepi benerna nya wajar da keur ngaji tah kitu amang matakan teu pati hayang disebut ustad teh komo ujangan ajengan malah mun arek baris akang-akangan daripada ustad mending disebut abah gitu kaharti can poin pertama ieu adalah laksanakeun kewajiban salat hikmah diantarana diisrokeun sareng dimirajkeun junjunan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh adalah salat
tah ketika jelema geus paham sadar diri bahwa di dunia itu penuh dengan aturan diatur ku Allah Subhanahu wa taala, maka ketika sadar seperti itu pasti ngagidigna moal kana kesalahan, pasti ngagidigna kana kebenaran. Adapun sepati-pati atawa kadangkala terjadi kesalahan kurang, eta mudah-mudahan kesalahan orang merupakan daripada kehilapan, keteledoran, lupa dan lain sebagainya. Ulah ngahaja model ningakeun salat, poho, kasarean dan lebang dan lain sebagainya, eta mah dihampura. Tapi mun ngahaja ningakeun salat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, geus kaasupan kaancingan iblis di hatena, geus lain setan deui eta mah. Awas sebab naon tadi ge pertama ditanyakeun, jelema mukmin mah pasti percayain kana aya siksa na kubur. Lamun jelema teu ibadah, piraku ari kana siksa na kubur percaya, tapi kana salat teh dilaksanakeun. Berarti jelema nu ningakeun salat teh eta teh wani nangtang siksaan. Tah nu kudu sieun mah ku jelema nu ningakeun salat, lain ku jelema pebedeng kerengan mau bedog. Jelema pebedeng kerengan mau bedog sakumaha ceuk batur jeger naikeun kana salat aman mah. Aman. Naon sababna jeger dunia naon ieu jeger akhirat di mata salat beuh. Ku Allah geus teu sieun ka ku anak. Matak anak-anak ibu, anak-anak bapak sing kadeng tong dikawinkeun ka jelema nu tara salat. Naon sababna rek kumaha mika nyaah batur, rek kumaha mika nyaah anak ibu, dirina ge teh dikanyaah. Kartos. Naon sababna jelema teu salat tah siksaeun Allah. Rek kumaha mika nyaah ka batur, rek kumaha mika nyaah ka anak ibu, dirina teu salat disiksa, rek kumaha mika nyaah. Piraku deh urang dikasih sayangi sama orang yang dipastikan cilaka. Ngan mudah-mudahan salaki ibu, anak ibu, atanapi minantu ibu dan sebagainya nucan salat enak singgara sarolat hikmahna syariatna sim kuring silaturahmi ka ieu kampung. Nah make kitu sebab judul nak jelema mah kabeh oge moalillah hirup teh sok nu beunghar ayeuna rek ngarepkeun naon selain daripada maot jeung kebahagiaan akhirat. Nu balangsak teh dieu tenang bae. Tenang. Da engke di akhirat mah di akhirat nu pangheulana asup ka surga teh adalah jelema balangsak. Di dieu pebeteng krengang nu beunghar aing beunghar. Kabatur teu nempo kadang-kadang ngahina. Mang, ibu camkeun dina hate sing yakin ceuk Kangjeng Nabi nu pangheulana asup ka surga jelema balangsak. Naon sababna? Dangukeun. Jelema teh aya dua, aya balangsak, aya beunghar. Lamun duanana geus dicap bakal diasupkeun ka surga, tetep nu pangheulana asup ka surga mah anu balangsak anu beunghar. Lamun geus dicap duanana pi ka surgaeun. Yadkhulul fuqara al jannah qabla al agniya bi 500 am ceuk Kangjeng Nabi. 500 tahun bedana antara jarak ka surgana jelema balangsak jeung ka surgana jelema beunghar. Di dieu mah kabeh pada hayang obsesi hirup urang kabeh hayang jalan di jelema beunghar. Tapi engke di akhirat ibu kaduhung ku kebeungharan ibu. Naon sababna paneuri najan geus dijamin surgana, paneuri tetep 500 tahun perbedaanana oge jelema balangsak jeung jelema beunghar teh. Ayeuna matakan oge kadang-kadang sedih, kadang-kadang urang teu geunah hate, asa kahinakeun jadi jelema balangsak. Engke mah bakal bangga lamun urang salatna beres, salamet ku Allah ka surga. Dikasurgakeun pangheulana memeh jelema nu beunghar. Sebab pangaboga urang apapun yang kita miliki, jangankan mobil, sawah dan lain sebagainya, ka kanang hayam dijieun ku ibu teu kamanfaatkeun, teu gablek hayam tapi boga kanangna dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Kullu bina'in wa balun ala sahibihi yaumil qiyamah illa masjidah. Setiap bangunan yang kita bangun apapun itu, jangankan villa, jangankan rumah, jangankan hotel, ka kanang hayam dibangun ku urang tapi manfaatna dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Ruang nu gablek kana hayam teu gablek hayam nama keur naon aja. Pabangun kanang hayam teu boga hayamna ceuk si bapa teh atuh lumayan cenah jang ustad lumayan cenah eta atuh pan meureunan hayam batur teh kadang-kadang ngampihna teh ka mana bae tah suka di mah poing dipeunceut haram jada. Nah hisab imah pila boro-boro nu kitu nu mentereng nu dinikmati ku urang. Kanang hayam mah bejana jelema ti dieu nu HS nu sare di kanang hayam eueuh tapi ngahisab tangkena. Allahu Akbar, pacul ngahisab, gaet ngahisab, apapun ngahisab. Mobil bakal tah kabawa ka akhirat, imah kabawa ka akhirat. Beda cekan euy imah ceramah teh cenah batur mangadenge cenah mobil teh dibawa, ada harta cenah ka akhirat. Mobil cenah sawah batur mah teu dibawa. Di sim kuring mah mobil teh kabawa ka akhirat, imah kabawa ka akhirat Pak. Sawah kabawa ka akhirat, budak kabawa ka akhirat. Naon wae nu pernah kurang dimiliki selama hidup di alam dunia kabawa ka akhirat. Kabawa kumaha cek si Oce teh can kaarti salaki urang maot, mobilna kudu dibungkus bawa ka kubur, sawahna kudu dibungkus bawa ka kubur, lain kitu. Kabawa teh engke di akhirat naon wae nu pernah dimiliki kurang katanyakeun. Adunya balagun ilal akhirat. Dunia nu pernah dimiliki kurang balang sampai karena pertanyaan di akhirat.
mual aya mual lolos hiji oge pangaboga nu nempel di urang ka kutil-kutil ditanya ku Allah. Kutil ditanya, iya tai kuku nu nempel di urang ditanya. Sebab naon terkait jeung peribadahan. Amun jelema ibadahna coceng ku gara-gara tai kuku ditanyakeun. Allahu Akbar. Boro-boro sawah, boro-boro mobil. Zaman kapungkur aya jelema nu beunghar. Riwayat ieu beresan ngaji. Ingetan. Euy geus euy kitu eta cuk tadi riwayat ieu beres arek beres gitu. Bisi manyangan deui. Aya jelema beunghar, lain raja lain bah. Beunghar, buru dijuru bro di pante bah, kabeungharanana Gusti nu agung. Beunghar lah eta jelema teh. Boga anak loba. Ku masyarakat dibangga-bangga dipuja-puja da bager. Bager. Teu sombong eta kabeungharanana. Eta nu beunghar memeh maot ngabayang-bayang kieu dewek ti dieu hirup di alam dunia loba batur hayang ka mana bae di baturan kalumana loba anu baturan kadang teu dipanggil teu dionange jelema teh dararatang ngadon ceuring ngadon ngabungahkeun tujuan mah hayang dibere lah eta kitu bunga we lain ieu loba batur hirup di alam dunia tapi sanajan aing loba batur di dunia harta begitu melimpah aing paeh jeung saha aing ngajedog engke di pikiranku jelema beunghar teh ngahulang jeung saha aing cicing ke dalam kubur kurang pecakan ke anak aing urang tanya lamun pek daekeun maturan aing teu kudu lila satahun 2 tahun 40 poe we ku aing harta sebagianana rek dibikeun ka anak nu mana we nu daek dikumpulkeun anakna kabeh kumpul anak-anakku semua kumpul ngajajar naon nu lalaki dengekeun anakku harta aing loba maneh geus dibere masing-masing sesana sakieu nu masih kene ku aing kuasai masih kene loba tapi yeuh dengekeun saha wae sia mararane nu wani nu saat ketika aing engke geus paeh 40 poe teu kudu sataun maka sebagian harta saparona dibikeun ka maneh tah anu wani nu aing 40 poe di alam kubur sanu wani kabeh ngaburi gidig bapak alim abdi mah teu sanggeum bapak sieun bapak oke lamun ngarang teh sieun aing arek ngomong kalau mbak dulur-dulur aing ngumpulkeun dulur aing lanceuk aing uwa aing bibi aing paman aing kumpulkeun kabeh keluargana sarua nanya deh he dulur saha nu wani nu nguan aing 40 poe setelah aing paeh maka sebagian harta kop dibikeun ka maneh sok saha nu wani ngacung kabeh teu waranieun sieun teh lagu kitu lagu kieu teh aduh teu sanggeum we hampura di hampura lo hampura ka hampura jang dan lain sebagainya hampura teu bisa tah lamun kitu pangneangankeun buat informasi kulilingkeun sebarkeun informasi eta saha jelema nu wani nu nguan mayit aing ke lamun nalika paeh 40 poe sebagian harta dibikeun maka disebarkeun lah eta si informasi seperti kitu teh kabeneran nepi eta penyebaran informasi teh nepi ka tukang ngalasuluh balangsa imah rayon bari lamun usum hujan kabasuhan usum panas gawena isuk ka gunung ngalasuluh beurang ka pasar jual pake daang isuk kitu deui we modalna kampak hiji kadengeun informasi bahwa aya jelema nu rek ngajangjikeun lamun wani nungguan saat ketika mehnana paeh di kuburan rek diberes sebagian harta didatangan eta ku si jelema balangsak maka datanglah jelema nu balangsak eta ka nu beunghar assalamualaikum kumsalam bla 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 dicaritakeun oh maneh sanggup sok bikin catetan sangaran maneh bulan bin bulan ke we maneh mah balik we aya mah lah tah ieu mah hadiah keur maneh nya sedekah ieu mah sahari taeun ngan engke pati-pati geus bae aing datang deui ka dieu atawa maneh ke dijemput di mejaan siap da maneh geus tangan ti dieu nya siap balik ka ditu teu lila kemudian judulna eta jelema beunghar teh maot hos we maot maka eta keluarga kumpul kabeh ayo euy tayang jelema nu sanggupeun kamari teh nu nanda tangan teh ayo da ieu mah keluarga kabeh geus sepakat diteanglah jelema eta maka kuburan harita can buru ditutup da jelemana can datang nu sanggupeun nungguan teh begitu dionang eta jelema nu sanggupeun teh jelema balangsak teh begitu dihadirkeun kadinya diasupkeun langsung dikubur langsung dikubur kuburanana make naon sibutkeun teh mun ceuk urang mah jiga coran teh ka handap tah kitu tah make coran ka handap dok ditutupkeun tinggalkeun ku kabehan eta jelema nu balangsak karena kamana-mana teu elat jeung petok jeung kampak dibawa kampak cicing ngajedong kieu we meureunna eta mayit digigireun teh kitu ngayakinkeun dina hatena teh kedeung deui ieu bakal datang munkar nakir malaikat nu nanya ka si bangke ieu mayit ieu ceuk eta jelema anu balangsak teh da maneh geus boga kayakinan iman teh begitu teu lila jelema nu da luhur geus teu kadenge suara senalna
maka munkar nakir malaikat munkar nakir datang doa teh datang ari ditempo ku manehna teh da geus dipersiapkeun mental dan sajabana. Waduh malaikat munkar nakir datang barang geus kitu teh manehna teh munur terus munur kieu bari nyempetkeun kieu teh ngadeg-deg sieun semakin mundur semakin mendekat kan mentok ka tukang meureunna kana tanu dek teh kitu bikin deket eta munkar nakir ceuk eta jelema nu balangsak naon make nyampeurkeun dewe kan bangkena kan di dieu teh mayitna di ditu nah jadi ka aing nyasarna teh ka harti eta begitu jelema hog jeung malaikat munkar nakir ditanya eta jelema balangsak ku malaikat munkar nakir saha sia taripon malaikat munkar nakir nu kuduna nanyakeun jelema anu geus maot ieu mah nanyakeun jelema nu masih keneh hirup kumaha rupana moal pati teuing serem da amalna can diberesan can dipastikeun ke nu hancur nama nu serem nama nu galak nama ke kanu maot kanu hirup mah mungkin aya diserupakeun serem mah serem tapi teu serem teuing ka jelema anu geus maot tapi tetep serem saha nih Abdi Udin beunang teh Udin mana? Udin, urang legok hangseur. Keur naon sia di dieu? Keur tugas naon? Ngajagaan eta bangke, ngajagaan eta mayit. Keur naon sia ngajagaan eta mayit? Pan abdi peryogi kana pakuliahanana. Emang sia butuh kana pakuliahna keur naon? Pan cenah abdi teh keur hirup sehari-hari abdi mah cenah gawe terus ayeuna melaan dahar, gawe deui melaan dahar, gawe deui melaan dahar. Terus maneh ngagunakeun eta pagawean melalui naon? Kunaon carana? Gawe aneh, oh abdi mah cenah ngalah suluh, tah ieu modal abdi mah kampak. Nang di mana sia kampak? Ditanyakeun ala putuna itu bisa keluar kampak sapoe meletup ditanyakeun. Eta sapoe teh eueuh malaikat munkar nakir teh ceuk mehnana aduh eta pertanyaan kampak sapoe aing meuni bosen ditanyakeun kampak deui. Usum datang kaduana datang deui nanyakeun kampak deui. Katilu poe datang deui kampak nu ditanyakeun teh. Napikeun ka 40 poe na nu ditanyakeun ku malaikat munkar nakir mengenai masih kampak keneh. Can beres pertanyaan 40 poe kabur geus waktuna eta tugas jelema 40 poe kampak can beres eta pertanyaanana langsung eta jelema dibuka ku keluargana naik ka luhur lumpat satakar kebek diudang ku keluargana samarukna mah eta keluarga teh meureunan sieun teh lain sieun ku malaikat sama keluarga diudang ka imahna dagoan ieu harta maneh tanda tangan heula ieu harta nu arek dijanjikeun ka maneh copot dibawa ku manehna teh ku keluargana teh ka imah begitu nepikeun ka imah cicing dina lawang panto eta jelema balangsak teh megat naon maneh jadi kieu ceuk keluargana teh ieu harta maneh arek dibikeun ieu geus hak maneh tinggal nanda tangan teu kudu tunda tangan tanda tangan geus wehkeun bae ku sia eta tah harta anu arek dijanjikeun dibikeun ka aing gadah ku sia bawa ka itu teu sudi aing mah ngabega-belegana ge boro-boro harta sakitu maceuna dewe kampak 40 poe can angeus-angeus ditanyakeun ku malaikat komo di aing gadah nu kana itu modenan bawa ku sia kabeh kampak aing can geus 40 poe jika na aing sanyajan umur saumur hirup ngajedog eta di pakuburan kampak ieu moal angeus dipertanyakeun boga kampak euceuk komo boga domah komo boga mobil kahartos teu hati-hati bisi ngahisab ieu naon wae anu aya di urang maka jadikeun alat taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala sebab cekang jeung Nabi kullu nikmatin la tuqarribu minallah azza wa jalla fahiya baliyah naon wae nu pernah ku akang digaduhan dimiliki di alam dunia teu dipake deukeut ka Allah teu dipake jalan taqarrub ka Allah fahiya baliyah semuana bakal jadi bencana malapetaka ka kopeah-kopeah ka senal-senal komo nepikeun ka bangunan-bangunan nu teu berguna mah tah mudah-mudahan geus terang kitu mah naon wae rezeki urang milik urang mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dihitungkeun amal nu keur ngadeukeutkeun ka Allah Subhanahu wa taala kahartos eta bonusna riwayat upami naroskeun di dieu panginten aya santri nya eta dina kitab Mustatrok eta teh kitab Mustatrok hikayat orang-orang zaman dahulu upami meser kitabna hargana 180.000 bilih bade meser di abi aya jualan kitab ongkoh urang teh kitu naon we atuh usaha mamang lah gitu ya mudah-mudahan sakitu katampi ti abdi sing jadi cukang lantaran bisa tepang deui di yaumul kiamah kalayan dina rahmat jeung magfirah Allah Subhanahu wa taala nu paling inti minta doana sauihna ti dieu abdi sing paringan kasehatan deui Kang sehat dohir batin engke di mana we penak sareng abdi
ulah kagok nyapa, ulah kagok negor, dan mungkin akang mah abdi ka akang mah hese mengenalna, hese wauhna, da kumaha bari dunia poek itu banyak kangnya, tapi akang mah ka abdi gampang ngaweuhkeunana we si beureum buukna lah gitu kira-kira seperti itu. Gitu ya, si beureum buukna sing jadi dulur di dunia nepikeun ka akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang balikan deui doa urang, sangkan urang diri jadi jelema saroleh, generasi anak urang ke depanna sing jadi lebih baik daripada inung jeung bapana, urang sebagai orang tua inung jeung bapana sing diangkatkeun ku akhlak budak anu saroleh jeung solehah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shlih data bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najina minadulumati ila nur wa najina minadulumati ila nur wa najina minadulumati ila nur. Allahumma habib ilainal iman wa jayyinhu fi qulubina wa karih ilainal kufra wal fusuq wal isyan waj'alna wa auladana minas solihin minan najihin minar rasyidin min ahlil ilmi wa ahlil Quran birahmatika ya arhamar rahimin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.